Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa dzakir fa innal dzikra tanfa'ul mu'minin. Langkung dipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan ageuna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Shalawat singareng salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rawuh para tabi'in asbat tabi'in. Al-mukarramun para alimil ulama, para asatid, para tokoh masyarakat, bil khusus di dia aya Kiai Sepuh, Kiai Haji oge Kiai Haji Apo nu langkung sepuh deui Kiai nu teu puguh raratanana anu terkenal pisan di Solear ialah Raja Solear. Alhamdulillah beda sautak seetik yang di Solear itu maya buntutan nih meletik. Sehir Kiai di dia Kiai Haji Hamid, Kiai Haji Nurjaya, sareng Kiai Nusanesna, anu mudah-mudahan para kiai, para ustad dipasihan kegiatan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aparatur pemerintahanana, sipilna, militerna, nu alhamdulillah katinggal ku urang ayeuna aya anu beda bajuna anu belang aya, nu coklat aya. Mudah-mudahan manehanana tari heula ka surgana, ngaleuwihan komandan-komandanna aju diperitan ku komandanna mundur deui. Panitia penyelenggara Walimatul Wakirah Masjid Al-Muhtadi nu dina wengi ieu masjid ieu teh diresmikeun ka layang Lampung
pembangunan anak itu anyar betul-betul sih masih dia sebut anyar jaya bangunan terapi gitu jelas bayi gunting pita nawa gunting nawa biasanya kan ayah pita jadi gunting emas dibawa kuno siapa suka yang gunting bere guntingnya apa gunting karung kalayan inayati Gusti Allah alhamdulillah geus aya titis tulis di azali malam ieu urang kempal di tengah-tengah tangkal awi pasti Presiden Jokowi teh nyahoan ka negara ieu moal nyahoan dina disanggaeuh negara di dieu jeung meureun nya mun nyaho ge moal ka dieu sebab penghunina Kuntilanak malulu ge mah ya Allah ya Rabbi kunaon hayu urang dibawa ka dieu pohara ieu majalah lain kampung sebenarnya atuh ieu bae sararieun ieu bantu kudu kaleuweung urang deuk kholwa di dieu sorangan asana paeh di dieu boh masyaallah tatangkalan naon eueuh tuju kadaleuna ieu masaron jasa kula ge tadi lewat ka kuburan geus aju babacaan geus kalau aya juri digigireun kula tapi lu jelas mah di tengah-tengah kampung anu meureun di dieu teh terisolir pasti kampung anu tidak terketahui asalna eueuh meureun ieu di peta desa ge eueuh mah kampung ieu tapi nu jelas mah nu jelas bisa ngabangun sarana ibadah sedangkan nu ngabangun sarana ibadah nu ngaran masjid makan moal orang Kristen moal orang Yahudi moal Protestan Buddha Katolik moal pasti jelema nu beragama Islam juga dulu kokoh ya masjid berarti kokoh agama cak orang dia mau kone atuh kapan lauk ge lauk boncel teh di sawah geus asa aing mah awas ya aing penggedena barang datang kawahangan mah aya gabus boncel teh horeng aya nu gede di batang aing cak gabus udah ngomong sia awas aing jadi rajana barang datang teh ke empang aya gurame orang kalaut aya kakak ya Allah atuh kos di lembur kula bae rarajaan ge hehebatan ge sok-sokan eueuh tanding tapi barang kasolear mah itu aya tanding ieu ge kasolear mah kieu siap dan para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah ieu teh hiji sarana ibadah sedangkan salila hirup urang titah ibadah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun tepati kaula ngadamal ka jin jeung manusia kecuali titah ibadah beuh
indah amat lamun urang ibadah 1000 tahun atau 2000 tahun. Urang bisa sholat dohor, asar, maghrib, isya, subuh 1000 tahun, indah amat. Urang gede jasa ganjaran di akhirat. Urang maca sholawat ke sapoena 100 bae. Haju satahun 360 poe. Haju umur urang 1000 tahun. Gegeran sabaraha? Cepat. 70 100. Paling nikah solear. Yes, tadi itu bukaan gas nah apa? Baca sholawat urang dengan umur 1000 tahun. Sapoena 100, masya Allah. Meren etah di akhirat ganjaran sholawat. Ya Allah ya Rabb. Urang zikir sapoena ulah loba-loba 100. Haju umur urang 1000 tahun. Sabaraha ribu. Kahayang urang teh ibadah teh seperti eta. Manjangkeun umur teh hayang loba salat, panjangna umur teh hayang loba zikir, panjang umur teh hayang loba maca sholawat dengan harapan di akhirat abengang hunduk gede ganjaran teh pasti timbang amal. Masya Allah, sholat kurang loba, puasa kurang loba, zakat kurang loba, sholawat zikir kurang loba, bangga gunduk gede sehingga karidoan Allah untuk menuju keselamatan kasar juga tidak rareukeut tak harapan orang teh mun eta. Hayang urang dibere umur 1000 tahun. Hayang. Nu sajen geus paraeh nyana hirup bae. Ki didinya ngising didinya. Pamajikan anak naringgal genaik. Paeh atuh teh heula deui. Siapa puyang nggih. Panjang umur 1000 tahun batur paraeh embung. Paeh ti heula atuh kami mah hirup bae embung gene. Samar kahayang memborgol Pak. Ternyata horenganan teu kudu kikituanan. Sanajan umur urang 10 tahun, sanajan umur urang 20 tahun, sanajan umur urang 50 tahun, sanajan umur urang galib umur kangjeng 63 tahun, tetapi mungkin ganjaran urang bisa ngaleuwihan ti umur 1000, 2000, 3000 tahun. Gampangin Allah dengan umur anu pendek tapi ganjaran teu aya wates pangenna. Anu tadi masa kadar 1000 tahun 2000 tahun ieu mah leuwih tibatan eta sampaikeun ka kiamat masih keneh nampung ganjaran. Umur pendek gampang lewat ucapan Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza mata adam in qata'a amaluhu. Di mana maut anak Adam selesai amal putus, ndek kumaha teu putusna ja salat teu bisa, puasa teu bisa, zakat teu bisa, boro-boro eta teu ngadahar baso ge teu bisa. Atupan kuari mah urang meuli baso bisa gede segede kieu, ojol jeung susu imba bisa. Atuh sabaraha harga baso eta di ditu, di dieu makan usi imba. Kita menjadi itu tuh di Tangerang, Cikupa, Belaraja, di Citra, bakso teh bisa diojol dengan susu. Iya. Barang ditanyakan KTP aja orang. Payang. Siapa orang payang? Orang Yanan, anak Wakil Nurjaya. Ya, beres. Iya. Putus amal illa min salasin, kecuali tilu. Nomor kahiji sodakotin jariatin. Sodako jariah ieu adalah wakaf. Tah jelema nu ngawakafkeun tanah ieu umurna mah meureun 50 tahun 60 tahun. Jelema anu nempelkeun semen di dieu, nempelkeun pasir di dieu, bata di dieu, jeung berbagai bahan-bahan material ditempelkeun di dia
meureun umurna mangan sakadar 20, 30, 50, 60 maot nyana dikubur di ditu, mungkin di ditu, tapi horenganan amalna mah terus jelema geus jadi tulang belulang, tapi amalna mah terus ngalir. Lain 1000, lain 2000, lain 3000, tapi ila yaumil kiamah wahara amat geus jelema nu pinter cara di zaman sahabat ketika Kangjeng Nabi nyaritakeun amal seperti eta, urangna pendek umurna tapi amal terus sampaikan ke kiamat. Kabeh para sahabat arayang ngawakaf teu katampung wakaf, tapi di Cisoka mah bapana ngawakafkeun, anakna nyokot wakaf di Cisoka eta ieu huluna teu saeutik pasti dijual ku anakna, teu saeutik pasti dijual ku incungna. Nah iya akibat teu pinter. Lamun pinter mah cara di zaman sahabat, cara zaman tabi'in jauh teuing belah itu mah. Zaman urang, zaman bapak urang kamari, masya Allah tuh masjid tenang aki urang, tuh nu belah itu tentang aki maneh, tuh nu belah itu tenang aki maneh. Zaman aki urang teh masya Allah jelema nu ngawakafkeun jang masjid, jang pondok pesantren, jang majelis taklim ambalaya wari beuh diperhitungkeun ieu suratan ieu teh nu bapak kolot urang cokot di ieu mah masjid teu bisa laporan ka polisi, polisina sarwana deui bagi dua ca polisi oke guys hahaha tiga tentara sarua kabeh. Inilah di akhir zaman batur bapak duyun-duyun pada desak-desak hayang ngawakafkeun, tapi zaman ayeuna nyabut wakafan. Pak, kalau nanti ada yang usul, ada yang mau jual masjid, saya amanat dari sekarang jual, Pak. Jangan atuh, jangan, sama lu aja jualnya ya. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, baheula di Baghdad aya hiji wali Allah ka Mekah tawaf sa'i selesai ngalaksanakeun umrah sare barang sare mimpi. Karena impian wali mah beda jeung si eta. Si eta mah impian naon genderuwo malulu. Kaku lagi laporan nang pung gede-gede bentet cai kieu kunaon geter we Allah. Emang kudu budak-budak kuntilanak sih. Atuh sia mah emang sabangsa jeung kita. Kudu minta cai tuh. Tah ieu mah wali. Wali solihin impianana asli. Sebab jana makan naon kana sarena wudu babacaan sareupna teh maca sholawat pangsa para wali para sholihin kieu tasbih jadi reup teh sholawat engke malik lagi dari Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman kamilatan engke malik deui dari Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim gundamna teh sholawat wali mah gundamna sholawat si ieu mah jadi juna Pak kenapa? Pak kenapa? Aduh untung dibangunin juga emang macan sarena boro-boro untuk barang di dulu ini ada dabut kan oli masya Allah ayah beres rapi tas mandi tas naon aduh di hadapan TV kieu bari baca sholawat eta ngahinakeun Kangjeng Nabi ya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad pas ada dangdut plok kagak tas orang Cisoka tuh apa gitu masa ngiri dan cilos gitu nah ngimpi manehanana barang ngimpi kapanggih jeung hiji jelema
Asep setengah baya sekitar umur bangsa 50 tahunan. Ditanya aya anjeun di mana? Mun bahasa Sunda di Baghdad sangaran Abdi Ibrahim. Dina impian teh seperti eta. Beres ngobrol cik wali teh pangkula di Baghdad. Ke mana Baghdadna mana Ibrahim? Kalau mah Baghdadna di hiji daerah anu angka beneran rada jauh, kira-kira bangsa 50 kilometeran jauh. Oh. Terus beres perkenalan dalam mimpi ngaleos. Saya ngaleos aya deui jelema teu dikenal. Barang kenalan deui jeung nu kadua ditanya, "Aya anjeun ieu di mana?" "Kaula mah makhluk langit." Maksud makhluk langit teh saha? Makhluk langit mah malaikat. Masya Allah. Ini mimpi kapan jeung malaikat sagala? Iya mah teu kudu ngimpi, engke ge kapan moal kembal deh. Insya Allah itu mah ngimpi mah asli. Ya asli. Asal kapan jeung sia ta innalillahi. Tah. Ke malaikat sekalian kapanggih hiji ai tadi teh jelema saha tanu tadi? Nu tadi teh Ibrahim, bener, urang Baghdad teh, bener. Nah, lamun hayang nyaho statusna jeung kehebatan manehanana ke isuk. Cik, maksudnya engke isuk ge kapanggih. Tah, eta teh geus dibejaan ku malaikat. Jadinya mengudang, Masya Allah. Malam dia ngimpi kapanggih jeung malaikat. Pohara ceknya indah. Malaikat panggil malaikat bah. Ngeunah hiji urang mun katamuan ku malaikat tamuan nubuhan. Jatuh beuki indah teu beuki nyiun. Si ieu mah beak segala rupa. Kahiji kadua teu kudu nyuguhan tempat sare jatara sare malaikat. Sanajan ampalaya awewe nu gareulis teh jangan mata hayang. Teu hayang malaikat memang setan. Oh, keboreuneu geus eta di suratan. Kira-kira. Abu Diana nih. Tah. Keke leuy hayang dira isuk bae lantaran tadi nanya ka malaikat tentang Ibrahim ke isuk bakal nyaho. Ditungguan isuk teh mana Ibrahim mana teu aya. Ya Allah ya Rabb, isuk peutingna ngimpi kiamat. Sageus ngimpi kiamat, berserahkan kumaha si kiamat. Gancang caritana kapanggilna jeung Ibrahim nu tadi. Ibrahim, aya maneh kumaha ayeuna? Kula alhamdulillah disalametkeun ku Gusti Allah. bahkan tanya tuh jelema itu selamat apa cilaka. Barang ditanya tak kuhal gitu ya. Hai bapak-bapak, ibu-ibu, iya kan urang kiamat sakedeung deui ka dieu timbang amal aju ngajembat di jembatan Shiratal Mustaqim. Nah ini kira-kira kumaha geus saya persiapan kami mah alhamdulillah ku Gusti Allah disalametkeun geus boga SK keselamatan, pokoknya mah tinggal timbang ngejembat surga. Masya Allah cakep. Ini sebab naon dia? Sebab eta tah Ibrahim. Ditanya belah itu sebab Ibrahim. Ditanya belah itu sebab Ibrahim. Ibrahim ku hebat awat sih lu mah bisa nyalametkeun batur. Belah itu coba tanya, "Ai mana ieu geus boga SK keselamatan?" Encan. Aju ku bahas status asana neraka, pimpinan saya pepen. Ada tukang bohong aya di nyana, nipu aya di nyana. Ieu pimpinanna. Kulhum. Main kulhum. Atuh ieu mah santri sarole isja.
Tapi kadang udah banget lagi, banget tahajud, banget subuh kaberangan. Nah, barang malihanana ieu keur bingung. Lantaran lain bingung, naon bingung ku Bunga Ahmad. Jelema ratusan, mungkin ribuan lalaki awewe nu kolot, nu sedang nu budak salamet gara-gara Ibrahim. Haji Huda ngeunatina ngimpina, Gusti abdi teh hayang geura balik bae ka Bagdad teh teangan ku kaula tangaran Ibrahim. Boga amal naon teh ka impi kiamat ku hebat-hebat teuing. Kesimpulan nama baliklah di Mekah menuju Baghdad, telila di imah neangan nu ngaran Ibrahim, teangan kapanggih ditanyakan mana ngaran Ibrahim, mana lembur Ibrahim, mana ngaran Ibrahim, tuh kabehnya nahun. Barang datang ke dinya langsung beting nanyakan ke orang lembur, abdi ieu musafir, maksudnya aya tempat ngendong henteu si di dieu aya cenah tuh di tempat Pak Ibrahim. Tempat ngendong di dieu cuman hampurannya yang ieu lamun ngendong di imah Pak Ibrahim pokoknya di subuhan dahar sadaekna nginum sadaekna sare geus disiapkeun ngan isuk-isukna kudu daek diteunggelan barenep sakitu doang. Cuk, bener tante sih berat. Nanya dari kebelah itu. Kami manusia aja. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Di mana Pak? Di Baghdad belah itu. Ya kan itu musafir. Aju, rek ngendong. Ya ke ayat tempat ngendong. Ayat tuh bumi Pak Ibrahim. Pokoknya nggak ngendong mau musafir mah didinya. Ngan ke bakal na ye. Didinya ulah kaget dahar nginum segala rupa dijamu ku manehna ngan isuk-isuk di mana dek balik urang kudu siap diteunggelan bareng beungeut sakitu doang. Iya benernya. Dua tilu cobain nanya deui. Tanya deui ka imah nu belah itu. Waalaikumsalam. Di mana Pak abdi musafir? Maksudna nanyakeun tempat ngendong di mana? Babah tempat kita mah tuh imah Pak Ibrahim. Pokoknya asal musafir kadinya ngendong di dinya di jamu dahar, jamu minum, sare segala rupa. Ngan ulah kaget isuk-isuk pasti kudu daek diteunggelan bareng beungeut. Jam bener ya. Lah cekna daripada nya tiris aju lapar, bengep-bengep geus lah. Ya saya ngendong di ya kumaha isuk bae lah. Siap-siap aja nanti bengokan. Waalaikumsalam Pak Ibrahim. Saya abdi musafir gitu. Oh, maksudnya rek ngendong, tenang. Ya, langsung bawa ke jero, sirek mandi heula, silahkan. Setelah mandi tak ieu baju jang gantina. Beres kita segera ke aya adam kula anu bakal nyuguhan. Kesenangan dahar laukna mun nginum kopi atau susu tinggal bebeja bae tenang pokoknya jam bener ceknya enak ngaca di bengep moal asama ceknya wah jadi langsung mandi beres mandi bener datang dari berbagai sajian jamuan segala rupa ayat. Alhamdulillah beres dah di dalam itu yang diharapan ku Pak Ibrahim jadi jangan beres cek manehanana cek Pak Ibrahim beserek saret tah kamarna ya selimutna silakan yang mana asup dana ke kamar lain bengep asal isuk aing bareng dahar sebeuh tiris henteu selimut aya isuk kumaha mikiran banyak yes dan datang isuk-isuk ka isuk-isuk mandi segala disuguhan deui segala rupa beres abdi mah sakena ieu rek pamit mungkin geus merengket
bade pamit bae jana ketungguan sakedeuk kajerah asana make pamonggo kikiran bae ya Allah ya Rabb mudah-mudahan gede-gede teuing heula kan paduh kreutik bae masalah barang keluar deui tujuan mereka mana cek benehanana abdi teh bade muli deui bae ka ditu teh nah ieu mah ongkos tanya tah hiji jam ongkos kadua di perjalanan jam bebelian nomor katilu majang sakadar di imah anak pemajikan geus pamit bae masalah 500.000 lah ya nyana kieu sakira pan jadi teungeul aya dia cuma maksudnya mana yang jadi teungeul sekali deui cenah bebeja abdi atuh sagala rupa mah tuh rek pamit namanya ge sadar aing pasti diteungeul ya pasti aing bengap gak masalah pamit deh nyana udah bade pamit deh gak masalah sekiranya jangan ngarap entos segala rupa entos pembekalan entos alhamdulillah geus meuseureun cipat ternyata sedangkan tadi nanya tiluan kan akhirnya namanya deui Pak abdi dumadak pamit di kunaon mimiti nanya di ditu tempat gendong aya di imah Pak Ibrahim ngan ke di subuhan-subuhan isuk-isuk pasti bengep kadua kitu keneh katilu kitu keneh nah ini berarti kan hoak eta iya berita hoak eta nah kumaha ye lamun kos kitu carana kuredek lapor bae eta berarti masyarakat teu beres ieu saking hebatna Pak Ibrahim tapi nyana ngayakeun berita-berita seperti eta ente salah emang bener aku lah ente kieu caknya lamun kukula di subuhan tamu teh sok dahadat ente kedah cenah ulah mah ulah rek repotkeun tah nu ngekos kitu kukula dihajar lamun teh rek bere nginum ente kudu ngarepotkeun pokona mah kula asal ngetong mah tah eta nu kitu dihajar ari ente mah pan datang ka dia asal di subuhan kumaha dahar muhun minum muhun segala rupa dek sare mangga asal nungguhun jeung mangga aman je itu mantep tamaja berarti salah anu nolak eta dihajar nya asal nu nolak dihajar jadi anu ngamanggakeun mah ngamanggakeun muhun mangga silakan eta mah itu dihajar Masya Allah nyana nanya deui Pak Ibrahim kunaon dihajar ulama lamun datang ka dieu teu disuguhan atawa disuguhan mampir berarti ieu jelema teh ngahalangan kana ganjaran kaula pan urang lamun namu ka imah ieu mah ieu cak mana teu kudu nuhun lamun sagala mangga wah ieu mah genderuwo cak eta beres tuh benerna jeung sieun itu mah lain lamun nolak misalnya diberi sedekah kukula nolak aku kula dihajar tapi lamun mere sedekah hajinya na mangga bae ente ulama embung aya sedekah anu teu ditarima embung ganjaran tersendat-sendat di jalan Masya Allah cik eta seorang wali keneh pohara amat ke Ibrahim ari anjeun ieu bangunan imah lain kula sengaja kula nyin imah sakieu gedena jang saha bae nu ngendong di dieu dek jelema nu musafir jauh atau urang dieuna siap nyanan aya ngendong di dieu disuguhan bae ku kula nomor kedua ieu kula mah bangunan eta ieu bangunan masjid teu meunang aya anu nambahan saperak-perak acan kula bae teu meunang aya anu nambahan teu meunang aya nu milu pokona ieu mah masjid kukula dibangun khusus jang jembatan ka akhirat lamun engke jang jembatan ka akhirat tersendat-sendat mana teh sedihna ke kula di akhirat ku ayeuna sakitu khusus kula ngabangun masjid duit kula tanah kula segala rupa kula nomor kedua kula ngabangun imah ieu ge sorangan nu kula segala rupana jang saha anu siap ngendong di dieu dipersilahkeun tah tos kitu kula Masya Allah
cek Pak Ibrahim teh ai anjeun ieu tatanya datang ka dinya kumaha ulah ngimpi di Mekah ngimpi naon sabada ngalaksanakeun tawaf haju sa'i beres tahalul kula sare ngimpi kapanggih jeung anjeun nu mantak di teangan teh sageus ngimpi nu pertama budak kedua kali ngimpi kapanggih jeung malaikat cek malaikat isuk bakal nyaho tentang sejarah eta jelema isukna kula neangan anjeun teu kapanggih di Mekah ngimpi kiamat ternyata anjeun geus dibere SK untuk masuk surga bahkan lain ente bae jelema ribuan lalaki awewe nu kolot nu ngora nu budak kabeh boga SK teh gara-gara anjeun na ieu SK ka surga naon eta rahasiana eta Pak Ibrahim ngahuleung beki nu bener maneh mimpi kitu nu mantak kula neangan ieu teh ka dieu teh hasil tidak impian ka panggih malaikat jadi kula teh lamun lain ka panggih malaikat pacek panehanana atuh moal hayang neangan tah ieu kula hayang rahasiana naon cek Pak Ibrahim teh rahasiana mah kula boga guru kula sekian ngaji ngan hiji nu dititipkeun ka kaula hiji ayat Al-Qur'anul Karim saayat bahkan sapoto wa may yu'azzim hurumatillah fa huwa lahu khairun inda rabbih saha jelema anu ngagungkeun kana hormat Allah kemuliaan Allah kukula ditanyakeun naon hurumatillah diantarana masjid diantarana imah anu jang nyuguhan jeung katamuan diantarana majlis taklim hurumatillah pondok-pondok pesantren nah ieu cek guru kula eta sing hadap bahwa khairun lah jelema teh pohar jasa bagusna inda rabbi nu mantar kula kadadengekeun bae kajian goreng cak makhluk mah nu penting cak Allah bae harta kula alhamdulillah geus dibangunkeun ka masjid dibangunkeun ka satu bangunan lain jang kula tapi jang umat tah kitu kula teh gideut teh seorang wali barang geus kitu pamit bae Pak Ibrahim barang kadengekeun kos kitu dongengna akhirna kabelah dieuna sangeut jasa usaha sebab geus ngaharepkeun pae hayang gara pae sakian hayang gara ka surga hayang gara pae hayang gara ka surga daek manghaji pae ka surga surga daek sok pae mah keula atuh parah paeh kuari anu ka surga daek ka surga mau paeh teh heula sedang naon di dunia ya Allah ya Rabbi paeh di bawa sa mobil tapi kosnya pikiran ya Allah ya Rabbi nah akhirnya segel usaha nusa kitu geus jadi miliuder harita hartawan jutawan beuh lantaran sanggeuk usaha kadedengekeun impian tadi teh aduh ya Allah kabelah dieuna atuh teu usaha mah pake susubuh bae per hari per bulan deh susah segeusna susah ayalah nu datang kadinya begitu datang persilakan bisa gendong tapi teu disuguhan jangan nyuguhanan isu-isu dina pamit bebeja Pak Ibrahim anu geus kacelun kaung-aung kakoncara ka mana-mana ka beja ka unggal negara di mana nu ngendong di disuguhan kadang dibere berkat kok ieu mah teh Allah geus teu percaya deui ka kula jam nyuguhan teh beureunanan
memberikan kepercayaan di sekolah kuari geus dipercaya ku Gusti Allah ngan boga sebuah bangunan imah jeung masjid. Adapun susubuh geus boro-boro jang batur jang kula geus. Masya Allah, cak batur bisa kieu. Akhirna manehanana ngahuleung masalah itu nyuguhan ke penting juga ridho Allah. Saya kira kajian teuing ditinggalkeun we ieu imah teh ditinggalkeun ieu masjid teh berangkat ke Mekah bae. Berangkat nyana ka Mekah datang ka Uspan 100 km deui kira-kira ka Mekah Uspan urut Kangjeng Nabi. Di dinya aya awewe geus tanding tuh. Irung mancung sifatan geus makan gitu. Bulu matana benti rada semu. Aduh. Ieu ada daun seureu. Pinggirna ada kacereme-ceremean. Gadonan dong sapoto. Ya Allah, bitisna, bitis jantung. Mandi dia manangka mah lu. Amari Jun. Iya lamun nyaritakeun geulis teh kulit disebut hidung lain, disebut koneng lain, disebut putih lain. Masya Allah. Urang dia makan kadang-kadang aya beungeut nama putih. Pohara geulis urang mah putih lah, barang neuleuleungna. Tapi lain lain. Urang beradi tuh deket Kinur Jaya. Masya Allah. Cek jana ieu dina hatena asana ieu mah budak lamun dibukaan ge malah putih lagi. Ieu paduan dieu mah atuh geulis ku kumaha ge dibuka bae jilbabna pitak maya. Ya Allah cek ieu si geulis-geulis teh hanjaka lain geus susah. Aing geus susah mun sugih keneh geus sabaraha dibeli we. Waduh susah. Nah, guys, mikiran nu ka situ terus we ka Mekah. Terus ke Mekah, datang ke Mekah toa. Kunaon eta awewe kapanggih di bae eta bareng keur toa. Atuh aing lain macam lebek kos kieu bae. Atuh urang macam lebek Allahumma lebek ala syarika laka lebek. Lamun dedelan normal ka Allah. Aya dedelan kos kitu mah sieun mapan selfie keur toa ge goblok. Ketua selfie tolol. Ya Allah, itu yang babaran ning sia dia mah. Selfie masa tuaki Allahumma Allah euy. Parah. Ieu teh awewe keur tuak teh. Ya Allah, putran kahiji, putran kadua, wah cakna kagang we. Kagang. Akhirna beres tuak sa'i selesai ngalaksanakeun umrah baliklah nyana lewat Uspan deui kapan deui kan jeung urang dinya. Lah sajada maning ditanya bae teu penasaran situ. Tama ditarima teu ditarima kumaha ge bae. Lalaki mah kitu kan. Beda lalaki. Kumaha ge bae. Tarima bae ambil teu ditarima. Tas bae puter. Tama Kinur Jaya. Tah. Lalaki mah asal diskos kitu bae geus beres. Atuh kiato man tuh kudu make tas we cek kasep. Atuh kasep cek di solear. Nah, akhirnya nyana nanya oge. Waalaikum. Si aweuna kieu mah malah susah. Naon cek awewe. Saumur hirup kula asana teu pernah jeung can pernah ningali awewe geulis seperti ieu. Ku aya sakitu kula neuk mencurahkan isi hati. Surhatna terserah ieu mah. Tapi kan aya geus dikaluarkeun mah ieu diundeg-undeg teh geus teu panasaran. Cenah mah ditarima mangga, cenah teu ditarima ge yen perhitungan deui. Kan urut sugih tadina kan beda urut sugih mah. Beda jeung nu susah mah kan agak-agagan. Nu susah mah asal awal we naikeun moalnya kaing dekeun mah tasih mah susah tah. Nu sugih mah lain, itu aya siap. Pokona hayu we sugih mah beda. Pantang mundur. Datang mundur. Ongkos pengalaman jelema kampung ka kota kan agak-agagan.
ke supermarket pakai sendal buka ulah kamu nah tapi nyana lamun ke masjid agak-agakan deh sarua orang kota ge ke masjid jing ibu mah tiru ke belamang aduh tapi santri makan kali namun ke masjid teh geus asup ulah sieun-sieun ieu Baitullah geus pokona tas nganjang kan ke masjid santri atuh lain wiridan mah nang ka masjid bae geus dianggap imahnya anaknya nah namun dia Baitullah nyana dianggap minatullah tak akhirnya nanya awena mah kieu bae di mana kakak di mana bapak ningali kula toaf cek eta wewe kok keur toaf sih masih sempet ningali kula ieu teh Baitullah isin meureun ka Allah lamun keur toaf ningali ka awewe isin meureun ka Allah lamun keur toaf teh paten teh ka Allah isin meureun ka Allah ieu teh Baitullah anu tertera dina Al-Qur'anul Karim make jeung lurak lirik ka kula sagala rupa daripada kula daek berarti ieu adalah lagi cunihin nu geus kieu ulama daek sote ka lalaki anu solihin wah sia bangsa kalau cunihin teh hayang kula nyage kula ieu janda nah saknya lah mantep ya kayak boga anak itu ulang nanyakan boga anak itu moal bro sayang eta Pak Ibrahim boga anak tetap wae kawin suki mah gitu gampang ya pokoknya awewe mah teu daek bawakeun apel teu daek keneh jeruk teu daek keneh sempak ye atuh naon bae awewe hayu bae dia kebal-kebal cek cenah ai bogoh mah henteu tapi karunya nah tah geus balik terusur wae ieu dong santri wah asana dipake modal punya nah geus siwa kasakuranna mah Pak Ibrahim teh kula ieu sabenerna mah di wanita anu nyangkrung gak bisa cek manehna kula mah geus ngadeketkeun diri ka Gusti Allah nu mantap kula pepegatan jeung salaki teu sejalan kula mah selalu ka Allah penting teu pernah sare kula baca Quran jeung tahajud manya geus deukeut ka belah ditu kudu kawin jeung mungkon bade kos kitu hayang kula mah cek Pak Ibrahim teh Masya Allah pola pikirna ku hebat jadi neng ieu pepegatan teh gara-gara eta salaki kula sugi salaki kula ganteng salaki kula gagah tapi ketika diajak ibadah ternyata geyeben cuy nggak usah geyeben geyeben sedangkan hati kula disayang ka Allah baik hirup di dunia mual kebal cakira andai kata orang boga istana ditinggalkan andai kata orang boga kemewahan ditinggalkan andai kata orang boga jabatan bintang di dia selain 5 dia 7 puyang nyusun balok di dia selain 5 dia 7 dah bakal ditinggalkan supaya gula daripada sesenangan di alam dunia boga salaki nu kaya tapi poho ka Allah lebih baik pepegatan gula beh mun dicisok kaya nu andai kata dipayarin aya awe modal geus kitu umurna bangsa 20-25 bawa ka Cilongo. Bawa ka Cilongo. Lamun umurna 60 bikeun ka dieu. Nah. Akhirnya cek Pak Ibrahim ya Allah ya Rabbi ku hebat-hebat teh. Neng teu nyangka ternyata neng teh hatena mulus amat. Boga kolbun salim. Hate anu salamet sedengkeun anu bakal selamat di akhirat illa man atallaha biqalbin salim. Neng hampura kakak, hampura ieu mah kieu bae. Kakak panganasehatankeun supaya boga pikiran cara neng. Gampang ceritana. Kumaha gampangna? Tobat ka Gusti Allah insyaallah. Cara tobat tuh bagus kumaha? Colok mata urut deuleu kula kena keluar. Sakitu, tobat teh sakitu. Baik cara tuh. Lu ngomong jadi paham lu ngomong. Saksian neng kakak dek tobat ka Gusti Allah
nu tadina cinta ka Neng kuari lain cinta birahi tapi cinta lillah sebab Neng boga pandangan anu istimewa kuari sakitu saksian kaula ditobat ka Gusti Allah mun diperintah ku lain Neng moal daek ku sebab Neng ieu lain sembarangan ternyata Neng teh hatena geus ahwa jeung para wali-wali Allah kakarek nurut saksian cokel ku nyana mata astagfirullahaladzim astagfirullah kalah cukup sakit hiji deui astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim cok pas kalah cukup disakit selamat insyaallah guys selamat bari ngaraca ka di getih mata keluar astagfirullahaladzim Pak Ibrahim susah aya di aing kuari mata buta aya di aing tuh masalah penting aing menang ridho Allah aya nu ngahareos batinnya padahal mamanya teh geus impi jadi ahli surga kok masih kokomoan iyalah hawa nafsu orenganan wali kiai ku hawa nafsu mele kiai solihin ge ku hawa nafsu mele atuh komo sih sih nge teu kudu kudu ruhai teu kudu keboreureun ge di HP di WA ya Allah ya Rabbi Gusti Allah ngagungi ke kamana teh teu katingali alam teh apa balik deui ke Baitullah apakah balik ke Baghdad di antara dua maning ke Baitullah maning ke Baghdad balik ke Baitullah maning ke Baghdad ari ke Baitullah geus pamit ari ke Baghdad jauh keneh tidinya minta petunjuk kene ieu masa kali deui memeh kaula indi ti Usman ieu neuk minta petunjuk neuk balik maning ka Baghdad apa maning ka Baitullah ari deuk ka Allah mah ka Baitullah ka Baghdad mah tah ka imah ari deuk ka Allah mah ka Baitullah lah pasrahkeun diri bener oge tuh deuk ka Allah kan aya jalan-jalan hayang bisa ngaji atuh lain ka balai desa ka pondok pesantren bego hayang bisa ngaji di balai desa kira bisa ngaji nah hayang bisa baca Fathul Muin di SMP di SMA podol sero moal bisa tuh aya jalan-jalan nah hayang bisa ngaji pondok pesantren hayang bisa korupsi sekolah sakitu tanyakeun ke polisi emang aya jelema nu sakola jadi polisi jadi pemerintah TNI atau jadi pemerintah teu korupsi moal hampir 99,9,9 atau kabeh teh macam ieu iya tinggal polisi ieu dong mah sudah terlupa korupsina dia jalan-jalan nah tapi polisi lu mantak di dia pan penting ngaji nya iyalah iya kayak make macan kudu ngaji beneran make boro-boro polisi nya teh dican make ulah suka atau sia lah akhirnya bener oke pandangan si awewe neka Allah maka Baitullah bener terbukanya ai ka imah matu sama imah ngaranna ge balik deui nya ka Baitullah aturan rampan yang Baitullah sapoe dua poe datang ka sababaraha poe kana datanglah ka Baitullah baheula ayeuna mah top deui beres ai artina umroh deui beres akhirna nya ngalamun beuki segala mun langsung sare nu buta geus masa ruah bisa ya itu bisa barang kersare ngimpi kapanggih jeung malaikat jeung Kangjeng Nabi Yusuf ngimpi kapanggih jeung Kangjeng Nabi Yusuf alaihi salam
Para tamang ngimpi kapagiting Kanjeng Nabi Yusuf segala dina impian anak kenalan barang kenalan anak Yusuf Nabiullah nah anda Ibrahim nyahuan Kanjeng Nabi Yusuf cek Pak Ibrahim teh Yusuf Nabiullah untung amat anjeun aya kitu anjeun mah hebat dibere ku Gusti Allah kasep aya di anjeun gagah aya di anjeun pinter aya di anjeun pangkat jeung derajat kenabian karasulan aya di anjeun tapi begitu digoda ku Siti Zulaikha Masya Allah endahan seseret Siti Zulaikha hebat amat anjeun Yusuf Nabiullah boga kasep teh diudag ku awewe endahan awewe nu seseret atuh si ieu mah pan lain budak awewe lain budak awewe lain di budak awewe nyana budak awewe teh daek Kanjeng Nabi Yusuf mah di budak awewe ieu mah budak awewe teu beunang pelet kana pelet teu maju beungeut kieu sanu aya nu tukeun Masya Allah cek Pak Ibrahim teh untung anjeun Nabi Allah Yusuf kasep aya di anjeun gagah aya di anjeun derajat aya di anjeun pinter aya di anjeun digoda ku awewe lain kelas biasa awewe Ratu Zulaikha gelis aya di nyana gagah aya di nyana pinter aya di nyana derajat aya di nyana tapi anjeun Nabi Allah Yusuf selamat tina panggoda awewe insyaallah hebat amat Allah ciptakeun anjeun Yusuf Nabi Allah Kanjeng Nabi Yusuf Ibrahim kurang kumaha hebatna ente teh hayang ka awewe awewena teh lain teu boboheun ieu kan kulantaran awewena waliyatullah ente hayangeun sebab eueuh birahi hasratkeun ka Allah unggul anjeun teh hayang ka awewe eta awewena lain bungeun tapi kulantaran gede ka Allah sehingga anjeun kanasihatan hayang mah hayang bae dirinya timbul tobat anjeun datang ke mata dikaluarkeun kula mah tobat ka Gusti Allah teu pernah nyabut mata ente mah nyabut batak luhur amat derajat anjeun cek Kanjeng Nabi Yusuf ulah sok kitu cek nya isin kula kula mah hayang nyaho bae menurut Allah kumaha ieu teh derajat kula geus tobat ka Gusti Allah cek Kanjeng Nabi Yusuf dina impianana sabenerna mah impian pertama seorang waliullah nu di Baghdad anjeun geus dibere SK kulantaran boga bangunan masjid batur bisa ibadah di masjid maneh salat di masjid maneh zikir di masjid maneh maca Quran di masjid maneh nah eta teh maneh anu nyelamat umat di negara maneh di lembur maneh di kampung maneh di sabaraha ribu jelema nu bakal salamet ku gara-gara bangunan masjid anjeun cukup ku sakitu ge geus yakinkeun eta Masya Allah cek manehanana kula teh inget mah inget ngan horeng hawa nafsu mah kos kitu teu meunang manggih bujur nu beno asal manggih bujur anu eplok cendol belain sih nyawa eplok cendol kos kumaha teu mau tahu bahasa parahyangan di dieu mah lain eplok cendol tuh di dieu mah eplok upat iya kan gara-gara kos kitu Nur Jaya bagi kula kanyawan matana loba leuleun jahe melulu lain deui ban kadeuleun lagi atuh sipit-sipit teh teman sipit taon dong geus buku ki ato jelalatan bagi ato ge anu mulut maki Wahab doang ye teu siapa hasud nah ieu lah akhirnya dipangimpian cek Kanjeng Nabi Yusuf Ibrahim tang kadeu kaula adalah Nabi Allah anjeun kapangijieun kaula coba kalau tangah ieu matana digitukeun dikaluhurkeun deui diasupkeun ka jero hiji deui diasupkeun bentak begitu bentak langsung budak Masya Allah cager kapangijieun Nabi mah cager lamun aya nu buta ngimpi kapangijieun Nabi jeung wali cager aya nu buta kapangijieun ieu tambah kuek lu mancak benta petunjuk deh sih ada kurang dek benta petunjuk sholawat kalau sok diri dan sholawat
lamun orang minta petunjuk sholawat kado teu pernah sholawat atuh bangkol bae. Dan selanjutnya nah Ibrahim tidinya langsung beres cager deui geus dibere petunjuk derajat kewalianana nambah deui manehana wada balik ke Baghdad. Ternyata di Baghdad keur ditarungguan ku ahli-ahli Baghdad lantaran sepieun Ibrahim teh masjid sakilang boga manehanana teu pernah diaku tapi eueuh nu ngageugeuh mah beda bae imah kitu keneh geus akhirna Ibrahim datang deui ka dinya. Ternyata Pak Ibrahim datang ka dinya teh dikolotkeun pisan supaya ngimalman masjid. Cek Pak Ibrahim kula mah baheula sugih aya ngaji mah kurang ngan sedekah kula teu pernah aya watesna. Aya kudu jadi imam mah embung cek mana tapi tetap keukeuh jadi imam embung. Cek Pak Ibrahim imam mah kula ditunjuk sebagai kiai nu di dieu. Insyaallah kula lamun bangkit kembali ieu masjid kula dek digedea deui bahkan dek nyieun imah deui meureun mun kuari mah pondok pesantren penampungan jelema-jelema nu ngarerendok. Eta lah tujuan kula. Nah ieu lah amanat ti guruna wa may yu'azzim hurumatillah jelema nu ngagungkeun pahurmatan Allah anu ku Allah dimuliakeun di antara masjid eta jelema teh bagus inda rabbih cek pangeran. Tah amanat ti guruna sakitu lantaran amanatna aya dina lingkungan solihin, lingkungan para aulia. Guruna ternyata horenganan wali Allah, muridna jadi wali Allah. Nah ieu gambaran masjid anu tadi mun urang nyaritakeun masjid boh atuh pohara dina Al-Qur'an fi buyutin adinallahu an turfa'u wa yuzkar fiha ismuhu yusabbihu fiha bil ghudwi wal aswal. Jelas masjid seperti eta nu jelas di awal urang nyarita horenganan hayang numpuk ganjaran bari umur pendek ente kudu panjang umur urang cukup urang umur 50 60 tempelkeun dana urang di masjid horenganan numpuk amal jariah. Nomor kahiji urang nanggeus di kuburan tapi terus bae nambahan amal ila yaumil qiyamah. Nomor kedua ilmin yuntafa'u bihi anu terus ngalir ka jero kubur ilmu anu dimangpaatkeun. Ilmu nu manfaat ku urang, manfaat ku murid urang. Ieu urang na maot bakal ngocor terus. Nomor katiluna waladin sholihin yad'u. Tinggal ku urang dibahas insyaallah lirah deui tentang ilmu yuntafa'u bihi. Nomor kaduana waladin sholihin yad'u. Eta ge ngabogaan dongeng anu pohara luar biasa. Sebab jelema manfaat-pati ilmuna manfaat lamun teu boga adab. Pasti kudu boga adab. Urang mun nyaritakeun adab teh adab ka ilmuna, adab ka dirina, adab ka Gusti Allah, adab ka guruna, adab ka muridna. Pasti ilmuna manfaat. Teu saeutik nu boga ilmu tapi teu manfaat, teu boga adab. Nu baroga adab guru urang Abah Ucup gitu keneh ramana jeung kiai-kiai anu manfaat ilmuna eta teh ngabarogaan adab. Nu mentak sing hade urang kuari nuntut ilmu jang menuju ridho Allah kudu make adab. Nah urang nyaritakeun adab anu dicaritakeun nya taklim aya dongeng-dongengna tentang ilmin yuntafa'u bihi. Terakhir adalah waladin sholihin ya ulah ieu mah patali jeung masjid anu tadi horenganan sing kabita urang nangis maot tapi ganjaran ngalir terus ka jero kuburan. Amanatkeun ka anak urang besi urang teu kaburu, besi urang geus kolot amanatkeun ceng mun ceng neng abah teh geus kolot tapi harta abah loba abah kabita jasa abah nangis maot tapi ganjaran terus bae. Tuh sawah nu itu tuh ulah dikamamanakeun teh mah pangnempelkeun ka masjid. Indah amat wahara atau geus aya duitna nya ka dieu teceng ka dieu abah teh geus kolot panyakit geus kieu bae ieu aya teu gede mah duit dengan 1 miliar ka masjid. Wah malaya ya aya nu pelit mah kos digorengnya nu pelit teh pernah ada 1 miliar teh asa sadang-sadang bolon sia
Gorenganan kan mah tulen mereka masjid atau kipas masjid jadi cokot. Nailah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, uraian nu pertama gorenganan tentang jarian sakitu hebatna singkabita. Kula sok kadongengkeun boro gede nu leutik ge bakal kapanggih ka di jero kuburan. Nomor kahiji. Nomor kadua gorenganan ulah pangkat urang, pangkat kiai, pangkat solihin ge. Wayah kado jaku nafsu mah kadang-kadang nafsu. Hati-hati dengan nafsu. Mudah-mudahan orang kabehan diamankeun tina nafsul ammaratu bisu, dijauhkeun tina nafsu-nafsu anu boreng, dimantepkeun keyakinan urang ka Gusti Allah, dimantepkeun keyakinan urang ka Kanjeng Rasulullah, sehingga urang bisa ngawujudkeun ibadah dengan penuh keyakinan anu jangan sampai jaga di yaumul jazaa. Urang doakeun ieu nu ngabangun masjid mudah-mudahan dibere paranjang umur, dibere kararuat imanna, dibere istiqomah dina ngalaksanakeun ibadah, dibere tambahan ku Gusti Allah kajembaran atena jeung kajembaran hartana. Urang nu hadir di dieu mudah-mudahan kabehan husnul khotimah. Mawa kalimatun thayyibah la ilaha illallah di akhirat urang dihijikeun jeung ahli-ahli Allah Subhanahu wa taala, dibawa bendera Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak terkecuali eta bupati, eta gubernur, eta PNS, eta guru, polisi, TNI, kiai, pedagang kabeh aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma arham ummat sayyidina Muhammad, Allahumma ajbur ummat sayyidina Muhammad, Allahumma farrij an ummat sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman wa yaqinan wa zidna 'ilman wa yaqinan wa zidna 'ilman wa yaqinan. Walhamdulillahi 'ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli hali ahli an-nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa shalli wa sallim 'ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.